Iya ibu-ibu, saya misalkan si Markona naik maut di Markona ya. Ditimbang ke Allah, beratnya kekencah itu Markona ngisting pula dah pulang anak untuk baca blok mah. Dituliti anak ambulan-ambulan si neraka, bagor cik Markona supraka ya ya. Diuji ku malaikat, ditolongan ku malaikat, ditemu tina buku catatan, ditolong tirinya. Sodako, Masya Allah. Lamun cekot balik sama rada keken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahar muqawirin laili 'alan nahar تدخيرات لعول القلوب والأبصر أما بعد والمسور أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الآية من الآية والمعنى والله أعلم بالمراد وقال نبي محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين والصلاة إمام الدين وقال بعض العلماء في كتاب الألبياء وإن يقاد مسير به كفى كالعلم نعم المقتنى والمكتفى. Pertama kali anu kusim abdi dihormati nyenggakan ke pengatur waktu pemindah acara atau napi anu disebut MC anu parantos masian waktu kusim abdi yu urang doa keneta bapak MC sing ditambih-tambih kemuliaan anak amin ya Allah ya Rabbal anu kedua kali nyenggakan ke kore wakiro'ah anu parantos kemandangkan suarana tadi sakumaha dawuhan ulama datul Quran yunawaru bin nurillah sing sahajal mah anu maca Al-Quran yunawaru bin nurillah maka setajal mah bakal disenter ku cahayana Allah subhanahu wa ta'ala. Urang maca Quran mah tangan urang adangukun mudah-mudahan urang kesing kacapretan amin ya Rabbal. Anu katikelu kali nyanggakeun ka syaihi wa syaihuna beserta para keluargina anu sami ku sim abdi dihormatur diteda doana yu urang doakeun eta guru urang sing ditambih-tambih kamuliaanana amin sing ditambih-tambih santrina amin sing dipanjangkeun yuswana amin ya Rabbal. Tahila ka bapak-bapak tukang mudri kalapa mana we ayah bapak-bapak ayah. Oke ka ibu-ibu tukang munggu sancau ayah ibu-ibu. Terutami ka para syaihi wa syaikhuna santriawan wa imma santriawati timulai perawan dugikeun ka nini-nini ti pamuda dugikeun ka aki-aki sami kusim amdi dihormat Allah zilam yudkar ismuhum tadiman wa takhriman lah. Puji mi wali syukur hayu urang panjatkeun ka hadratul Allah anu maha ghafur anu nikmatnya tiada terukur anu pangmudah-mudahan urang sadaya sing dijantankan jalmi anu syalukur tur alakur amin ya Rabbal. Akur jeng batur sakasur
Agur jeng batur salembur, tungtung nati kaler jeng tikidul, tibarat jeng titimur iu urang sadayana nu kumpul di acara haplah mubarokah. Sing dijantankan dulur, amin ya robbal. Salawat miwali salam iu urang panjatkan. Kabaginda alam anu jadi penghias malam, kabaginda termulia anu moncorong di siangna, ka keluargina, ka sahabatna, ka tabiin tabiat umumna, ka urang sadayana, pangudah-mudahan ieu urang sing menang syafaat mungkin di mantena di yaumil jazah. Amin. Ya Rabbal hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langkung tipayun simabdi nyuhunkeun dihapunten tina samudaying kalepatan zahiran wa batinan. Bilih aya kata tanpa basa sindir tak terukir simabdi nyuhunkeun jembar lautan hampura. Karena simabdi teh nangtung na tipayun sanesku adegung gede hulu, sanesku andepak gede tak cek pripaosna teh mah. Tapi simabdi teh nangtung na tipayun itung-itung belajar nangtung, etang-etang belajar capetang. Jadi iya mah, ku para syaihi, ku para warga atong dianggap nyeramahan, atong dianggap magahan. Jelamun dianggap nyeramahan, dak ceramahan kene, dianggap pagahan, Masya Allah, jang jauhan pagahanan ken. Mantak ima abi menyuhunkan pido anak be inti nama, ima abi nangtung nati payun teh, tadi teh ya. Itung-itung belajar nangtung, jang insya Allah baris ngebabar luaskan sakedik tina wasilah iso mi'raj. Siap ya siap. Anu mantak wabi silaturahim dipayunkan sebab urang teh supaya wau. Karena cek beribasa lamun teu wau sok jauh agor. Lamun cek budak warita mah tak kenal maka tak sayang maka tanika maka jomlo karat pakai eka. Benar. Gitu lah mencek budak pemuda kuari teh mah mantak ya ringgi selanjang gus kumisen ya Masya Allah. Si mabdi ngeroskin bingah ku ayah naku hadir naku kompak na para hadirin sadaya diniatan dirompok na badengar rayakin iso meraj na kanjeng nabi sakumaha dawan Allah dina Al-Quran. Subhanalladzi asyura bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Al-ayah al-aytamil ayah wal-makna wallahu alam bil muradi. Lamun cek budak citarum nama atanapi cek urang sadayana maha suci Allah anu parantos ngalempangkeun hambana yana nabi urang sadaya ti Masjidil Haram Makkah Al Muharramah sampel ke Masjidil Aqsa Palestina dina waktu wang eta Nabi Muhammad bu mangkatna teh Masya Allah dina tanggal 27 sakuma cek Ustad Dipayun dina tanggal 27 bulan Rajab anu poek mongkleng loh jina wibu talajim lamun cek dina kita burdah tema kianya soroita min haramin ila haramin kama saral badri bidaji minazulami. Kanjeng nabi tunggang nu anggang kami sjidil aqsa nu anggang lir ibarat bulan purnama menerang dina waktu poek berang berang jol be pertanyaan ibu-ibu barihu malam Masya Allah karunya mata ibu-ibunya. Cek ibu-ibu kunan cenetana iso meroj gitu misal mulana diceritakan cek Ustad Dipayun teke cek sepalih kawal ayo nyeritakan bahwa debat na langit jeng bumi pebagus-bagus papaes cek langit di aing ayah bulan ayah bentang ayah panon poe da cek bumi di aing gesami ayah gunung jana ayah iya laut ditambah deing ma ayah Muhammad bin Abdillah. Sekontan eta nabi cerik gungguhuk beka Allah tah disebutlah iso meroj karena nabi diangkat galo. Cekal kadua numantak kanjeng nabi iso meroj sebab malaikat pas ini bade mecahkan obat masalah sehingga anu bakal mutusna yane nabi urang sadayana tah kuayanak itu nabi diangkat kaluhur eta disebut iso meroj. Cekal anu katilu kal paling akhir numantak kanjeng nabi Muhammad di Isra jeng di mirojkin
Kusabab Allah badai masihan oleh badai ngabubungah ka mantena sekaligus masihan oleh-oleh pikeun mantena jeung urang sebagai umat. Kuna cenana eta Nabi Muhammad bisa dipasihan oleh bisa dibubungah jeung dipasihan oleh-oleh. Sebab Nabi Muhammad keur waktu harita bu nuju ditinggalkeun ku istrina anu pangsetia-setiana saalam dun. Sacenana mina Siti Khadijah jenenganna aya Khadijah aya. Lamun aya wayah natikah eta pasti setia. Eta Nabi Muhammad waktu harita lamun cek budak warita mah bingbang. Ngan berhubung Nabi masa bingbang-bingbang na Nabi percaya ke Allah bahwa Nabi nuju dipuji ke Allah, nuju diuji ke Allah bahana lulus mali Nabi Muhammad dah gitu eta pangeran urang. Eta Nabi Muhammad bingbang bu urang mah aja boroning ku ditinggalkeun ku pamajikan. Da abi macan boga pamajikan nya. Eta ge ku karek ditinggalkeun ku kabogo intikolan masyaallah diajak dahar endung. Aya dong kitu aya. Diajak ngopi alim. Aya nguyungmu bade kobong. Kitu doang na kitu lah aya doang na kitu ieu mah nya. Doang na ieu aing. Ngan rata-rata lah eta nisbah dina pamuda, kumaha nisbah dina kolot? Atuh nisbah dina kolot mah lamun pae pamajikan ngilik deui maran nya. Gitu karena cek beri palos teh maki ya Allahumma ahina caw muli butitina cai kopi nu amisna cena gara pae salakina abi jadi penggantina masya Allah ayo dong gitu aya gitu cek beri palos nah eta mah gitu eta waktu harita dasar Nabi Muhammad ker menuju bingbang jawab malaikat nyebutnya wa abi talib masya Allah bahkan dina sejarah Islam eta ker waktu harita disebut tahun Amul Hajan. Mahua tahun Amul Hajan naon sih didengarkan tahun Amul Hajan tahun duka cita tidinya datang utusan Allah sacena hiji malak Jibril dua Mingkail sarang buruk terang ibu buruk terang sana terang kana buruk ari buruk eta awewe sanes pamaget sanes bentukna jiga heo buruk mabuk buruk zaman Nabi Muhammad anu asalna di surga ngablesati Masjidil Haram maka Al Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa Palestina ngentina waktu sawengi lamun buruk urang akhir zaman bisana nyukur di binuangan buruk beneran disebut bikang dalalaki disebut dalalaki tenarima eta teh bur lamun cek budak di tama bencong buruk eta bu tidinya Nabi Muhammad datang malaikat Jibril kana Nabi Muhammad assalamualaikum ya Nabiullah dijawab ku Nabi Muhammad waalaikumsalam wa malaikatullah ana haman Jibril puguh cenah anjeun dipanggil ku Allah anjeun teh dipiwarang pendak jeung Allah cenah kala itu ka luhur tah tidinya cek Nabi Muhammad masyaallah era gula macana nek mendakan Allah dahate ku lama kotor. Udah babari cik malaikat Jibril ai kotor mah pedel bae cenah urang hayu. Nah, tungtungna eta Nabi Muhammad dibelek lah dada Nabi Muhammad di mana dibelekna? Di na sumur cai jam. Jam-jam dibelek eta cik ustad dipayun teh tadinya. Tina dada nepikeun kana bujal dibelek dibuang eta anu ngaranna panyakit syirik bidik kasudengki. Diganti ku opat sifat sidik amanah tablek paton patona. Lamun cek budak ketik temanya selawatana berhubung koreun cidohor tengah nahan doang nah gitulah dasar sawaran naki yudong deka cekek he beneran tak tidinya eta sanggus naku eta malaikat Jibril di bedel direpat gende eta seret samula nadai kakarak Nabi Isra di Masjidil Haram maka Al Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa Palestine mahuwa Isra nah udah dengerin Isra ari Isra eta lempang singkat cerita datang ke Masjidil Aqsa Palestina Mi'raj Kanjeng Rasul naik Kanjeng Rasul di langit ka hiji nepikeun ka dua terus sampai ke langit nomor 7 di langit nomor 7 naik di Sidratul Muntaha naik di Mustawa ke puncak Rafil Akhdar hiji tempat nupang luhur-luhur luhur-luhurna ngan samemeh Kanjeng Rasul eta napangan Allah Kanjeng Rasul mendakan hiji kejadian anu aneh ceritakan Kanjeng Rasul mendakan hiji awewe banget nagelis masya Allah eta awewe lamun cekolot bahala tema didelet di tukang lenjang didelet di gigir lengik didelet di arep siap cekolot bahala eta awewe ngun sayang eta awewe saya itu kubatak murang kalawak nadai bapak-bapak dong kepamanjikan dong gitu daek
Hei masyaallah najan gelis kiburung kalma daris daing dong pesta. Eta tidinya Nabi Muhammad dan jakana malaikat Jibril man hadaya Jibril. Saha eta Jibril dijawab ku malaikat Jibril haulai min ummatika. Eta masih digolongan umat anjan kana Muhammad. Anu kumaha Jibril eta teh alam dunia adu ngakolotan umurna ngaramean pangeusina sehingga ku rame-ramena ieu urang Citarum poho dunia bakal bur. Urang Citarum poho lamun kabehan bakal asup kana jero kubur akur. Buktina kamari keur taun 2023 pas tahun baru di ditu di Sukabumi ancur. Karena Allah teu ngawiji-wiji saha nu maksiat ngan saurang diantem sadayan. Eta Allah nyarios. Karena laut cik Allah laut hantem cenah budak Citarum kumajak laut berangkat eta moal cenah anu mabok nabe nu dihantem laut milih-milih moal. Rata kabeh Citarum cok. Cepak sebab laut mah kitu atuh geus utusan ti Allah ya. Jadi nu ade ulah marah ka kiai nyarekanan kana tukang mabok, tukang jina ulah nyarekanan. Sebab manehna ge ilurug. Ilurugi meus-meus manehna nu teu kelap. Hay beneran. Ima kabehan. Tadinya karak Nabi Muhammad mendakan Allah. Terus Nabi Muhammad nyarios ka Allah, naha cenah nu kaluar tina kalam Nabi Muhammad? Anu kaluar tina kalam Nabi Muhammad yakni ilaihi angka maksudi waridhaqa matlub matlubi saur Nabi Muhammad du Gusti kanjeng kaula kadu tujuan jeng kanjeng kaula nyuhunkeun karidoan gancang carita eta Nabi Muhammad dipasian oleh-oleh sekumajeng Ustaz Dibayun salat anu lim ayana lima waktu di mana samulana 50 waktu tidinya eta Nabi Muhammad teh majena turun datang ke langit nomor genep pendak jeng Nabi Musa ditanya ku Nabi Musa Muhammad menang lawan anjen di Allah jeng Nabi Muhammad gula memenang sholat 50 waktu ulah hayang anjennya mohal jeng Nabi Musa teh hayang amat teh tidinya ke Nabi Musa nanya ke Nabi Muhammad bahana umat anjen kuat dan mohal cina ngelakanan sholat 50 waktu berjeng letik bujil hirup deh itu umat anjen yang ngedul dilakonan kumat anjen umat kaulabwe nu awakna cena jangkung gede badak gumis bablang jangot ramuyungan daharna cena sapik hiji kebo hiji tah takalakonan kumat kula unyuk ting kumat anjen cena tidinya Nabi Muhammad dipiwarang nawar ka Allah nawar Nabi Muhammad berhubung pangeran orang pan sifat ar-Rahman akhirna sorat anu 50 waktu turun jadi 5 waktu tapi ganjarana sarua jeng 50 waktu eta istimewahna Nabi ur istimewa tuh istimewa tuh istimewa mantak orang hayu lakonan sasarengan ya iya sekedap di dohorinya coba orang tinggalikan ya sanu panggilan asup ka masjid ka majelis coba ya anu panggilan asup ka majelis orang bareoleh-oleh berarti ada jelma daekan namun pas orang waktu dohor misal kena adan ya nah waktu dohor Allah Akbar Allah Akbar tah eta suara embeng heos bu kumaca nalamun anbean unteng ayos Allahu Akbar Allahu Akbar padahal sendoh orang sadan ya marana ge keur nyarita ye urang tam urang ayu lakonan salat anu lima anu eta anu lima waktu tasami wae tage jeng sholat anu 50 waktu ngensing ada orang bu kanjeng nabi ge nek isro tah ibadah ka Allah nek mendak kanjeng Allah ngebersihkan hatena disucikan hatena da orang ngelamu nek sholat yu orang abdah sela suci tempat na suci anggoanan ya kadang-kadang ya ibu-ibu nusuk dari balik ya ari sholat mu kena barolong bari jeng teh rorotan pinuku teh cak-cak ari karyadul alamin nek nong anakna wadak 7 cm gamis bang bagus nah ya dong gitu aja di imah salah kinamang ges di luar ges gujres-gujres kena motor ges tekuat yang kena mangkat kena dolar amil pamajikan mah tekor ngubek bayi dina harap kaca ya dong gitu aja datang kade gumbrang gimbring gumbrang gimbring ngesak ngesang lu luntur deh atas sidang dan asup dik bayi kajarok obong dangdang di bayi masya Allah hari kana sholat mah mukuna ke barolong tadi pikiran masya Allah ngen mudah-mudahan ima orang nu aya di dieu nya sadaya nage sing sing daek urang tak kana sholat eta ngahulakun pakaian sholat tibatang pakaian ulin
kamu ya dina pas tanggal 25 Ramadan. Eta ibu-ibu tukur ngamuk kasalakina. He beneran, sok andeng ya gitunya anak tetangga. Jadi macam bapak majikan ya. Eta ibu-ibu ngamuk karena salakina tina tanggal 25 Ramadan. Lain ngamuk amak mat yang ngamuk tawani karena salaki ngomong kan dina tetangga. Salaki abi manya pelit. Telok digawe tukang HS. Buktina pamajikan batur mah meuli baju memeh lebaran geus 10 setel abi mah cenah meuli baju ge baju ge cenah jeung lebaran urut kamari. Tambah-tambah tali anu ge diganti ku rapi ya masyaallah. Aya dong kitu aya. Ari baju jeung jalan-jalan ka Bagedur di pikiran, jeung jalan-jalan ka Karang Malang di pikiran, ari mukena bolong teu di pikiran. Kelaku kadenge ku budak leuwih balang jeung leuwih buleud nya beuy. Cenah kitu aja budak leuwih balang jeung leuwih buleud mah. Nya beuy cenah kitu. Lamun cek budak tidur jeung tarung tama bagor. Gitu, cek budak bangun sitarung nama. Mantak sing ade urang kudu nyuci keneulan sebab sami bae bu salat oge. Saur Kanjeng Nabi, as-salatu mi'rajul mukminin, ari salat eta mi'rajna orang-orang mukmin. Jadi lamun urang salat eta sami sareng Kanjeng Rasul mi'raj. Da kumaha cenah pugu maing mano cenah teu bisa salat. Atuh gugur. Daing makolot izin guguru naga dan ngukun bu ente kolot tengora telalaki tebikang cek beri pausan ajan setan ke diurusan guguru ilmu ma wajib adapun eta bisa tebisana dakuma Allah annas subit takdir Allah subit takdir Allah manusia punya rencana Allah nunantuk nulentukan sebab cekiji keterangan utlubul ilma walau bainaka wa bainahu bahru minan nar carilah ilmu walau diantaramu dan diantara ilmu terhalang lautan api neraka. Terus orang berjuang semua sebanyak halangan doda jajeng gogoda banyak rintangan berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit pemajikan ngajuru tah cek bapak-bapak tidinya jalankan orang dah jadi caang masya Allah eta bapak-bapak. Terus orang ngaran rumah santren mah pokok entah anak orang pan kadang-kadang ibu-ibu mati balik malah rumah satu bisa sholat rumah satu bisa ibadah tapi karena anak anu mah santren jenuh sekolah gak beda-beda. Aya anu sakola S1, S2, S keprok, S lilin, S kadituna nonbo, S cekek merenya. Dijualan eta bangsa kebon, dijualan bangsa sawah, dijualan bangsa tanah-tanah. Ngambil anak-anak orang di sakola, supaya jadi polisi, supaya jadi dokter. Ari anak di pesantren, bikin nuntun orang ke jalan Allah, ke syurgana Allah. Tebeda bimicin batu kalawi, belum tinggalkan beakur. Buktina kamari ingin panggung ngenai dengan kadusin. Lamun di dia wali murid mah mantuan meren gitulah meren ampura kata el ngarana ge tadi teh agen ya ngarana ge geus kali-kali tu sobat sahabat amun anu ka sahabat atuh ampura ai urang mokoan anak di pesantren mah wiji-wijian padahal ta anak urang bu guguru ilmu dina niatan ibadah ka Allah dina niatan arek ibadah ka Allah urusan jadi kiai jeung teu jadi kiai nama urusan Allah sebab urang naon urang anu diperjuangkan anak urang heulan sebab nalika urang maot moal cenah ieu urang citarum lamun maot dibacakan ayat-ayat Quran pasti ayat-ayat Quran moal dibacakan ayat-ayat Quran mah pasti nu dibaca yasin akor akor da tamantak ayo urang kudu bunga anak di pesan ieu mah mokon anak di pesantren diuji-uji dia 3 tahun cenah dibalek di pokokan kuang 500.000 eta sakabeh 3 tahun bawa mah kajian kuang ta imah itu makan anak di balai masyaallah padahal cekiji kejarangan man anfaqo dirhaman fitra bil ilmi kaman anfaqo jabalan fisabilillah sing saha jalma anu sedekah dina talab ilmu sadirah maka sarwa jeung sedekah mah segede gunung Uhud di jalan Allah alhamdulillah. Mudah-mudahan urang sadaya di sing kenging ganjaran amin ya rabbal. Iya ibu-ibu saat misalkan si Markonah naik maut di Markonah ya ditimbang ke Allah beratnya kekenca itu Markonah ngisting pula dah pulang anak untuk baca blok mah ditulis anak ambulan-ambulan seneraka bagor cik Markonah superaka ya ingin diuji ku malaikat ditolongan ku malaikat ditemui tina buku catatan ditolong tirinya sodako masya Allah lamun cekot balik tamar rada keket pelit bagian dina sholat dibisan ruku encok masya Allah isi ya jana warah namat salat Jumat komo masya Allah tutulung tatalang hayang ditulungan beh jelman namun cek budak dita mah bangkawarah jabangka tadi arah barang ngeskitu ditong tidinya liur malaikat ngeskitu kalau berbet timbal
segede alaihim. Orang burungnya kadusin mokoan anak mati dia, masya Allah. Nyorang ngiriman timbal karedul alamil, gebluk beta si Markona asup kadinya karena surga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan orangnya sih ngasup karena surga Allah subhanahu wa ta'ala. Karena cek Ibnu Malik dalam kitab Alfiyah, wa iyuqadam musirun dihikapah kal ilmi ni'mal muqtana wal muqta. Bisa nerima apalan, bisa nerima ulakan bisantri ige karkamari sakabal hajat yang disetel alpia kala muhammadun wabdu maliki amadu rabila akhira maliki wa iyu qadamus irandihi kapakal ilmi ni'mal muqtana wal muqtaba al-hadis al-etamil hadis wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur Ibnu Malik ngukut mbek kadusin bagus, ngukut seorang santri adul awamil bagus, ngukut kebo tukang ngaping kebo bagus, tapi ayah nupang bagus-bagus nak nahacana ngukut el kebo bakal paeh, seorang bakal paeh, tapi el muma moal pa eta nu bakal jadi penyelamat urang di akhirat, sangkan urang selamat di dunia sampai akhir. Tungtung nasub ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Akur jeung cek joana, Rabbana atinna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Du Gusti, abi di dunya hayang asana, di akhirat hayang asana. Tapi sanes asana teh abi nya, sanes asana eta. Maksudna asana-asana eta bagus. Maksudna mah tah dina ngadoa ge geus aya Rabbana atinna fid dunya hasanah sok angges. Iki dongna mah jiga-jiga na kitu nek angges. Sakieu bae teh sim abdi nyabunya kirang langkung nanyuhunkeun dihapunten bili bising, tapi pasti aya kata-kata nu ngabentur, nu ngabentar kana tara, nu ngabentur kana tur, anu nyogok kana emok, nyela kana sila, mentung kana nangtung. Sim abdi nyuhunkeun dihapunten, eta teh masih tina kalepatan sim abdi benerna bae datang ti Allah, salahna datang ti abi. Jeung abi nyuhunkeun doana ka para hadirin sadaya, insyaallah abi bade doakeun ku guru. Abi teh diintikol kena ti dieu beu jang jauhan sanes ku tiasa ngaos, mungkin guru abi na puntos pesen dan nelepon teh abi kitunya. Mantak abi diintikolkeun, doakeun ku sadayana mudah-mudahan ya abi sing dipasian kamangpaatan ilmu, amin, sing dibabalikeun rezekina, amin. Nu terakhir, nu terakhir nya nek lebaran ieu bagor harulap teh nya, sing di ya dideketkeun jodoh nu saleh tur salehah, amin ya robbal. Sakitu anu kapiatur khutma sapa wadam makadar wabillahi topik wal hidayah wal inayah wassalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.